Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita bisa melanjutkan kajian kita yaitu kitab Riyadhus Shalihin susunan Imam An-Nawawi, dan kita sudah masuk kepada bab yang ke-20. Nah, sekarang bab ke-21. Babnya tentang babun fit ta'awuni 'alal birri wat taqwa. Bab tentang tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Nah, ini sebetulnya kalau kita baca lagi ya Bu ya, bab-bab sebelumnya, terutama bab yang ke-20 dan juga bab yang ke-19, jadi noron tah dua bab, maka ini sebetulnya masih berhubungan, itu masih nyambung dengan dua bab sebelumnya, dimana pada dua bab sebelumnya gitu kan menjelaskan tentang betapa pentingnya hidup untuk saling peduli. Eta Bu inti nama bahasan orang kamar itu ngeunaan barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka orang yang menunjukkan akan mendapat pahala yang sama ketika orang yang kita tunjuki kebaikan itu melakukan kebaikan. Terus sebelumnya nyebutnya barang siapa yang melakukan kebaikan terus diturutan ku batur tah kebaikan eta teh. Anu tadi mah dituduhkeun ka batur. Batur ge dipangnuduhkeun, "Bu, tah kieu. Bu, tah kitu," pada kebaikan. Nah, kalau yang sebelumnya lagi mah teu ngajak ka batur teh, tidak menuduhkan. Kita yang berbuat baik. Cuman perbuatan baik kita teh ditiru orang, gitu. Tinggal si ibu eta unggal hari mana teh? Salasa sok aya wae bubur kacang gitu. Tah nu adamal bubur kacang teh teu ngajakan batur, ieu mah inisiatif we. Hoyong karaosan gitu kan, juga ingin berbagi walaupun tidak sedikit ya punya. Nya kan banyak itu. Walaupun tidak banyak dihitung itu menjadi loba itu dalam sakap di kayu 25 nya 25 kap berarti kan loba gitu. Pek teh batur teh kabita nurutan we gitu tah. Kusabab banyak yang nurutan nyambunya kumaha lagi sakaligus kumaha jadi ceuyak teuing di jadwal we. Tah pahala anu narurutan kebaikan orang yang pertama kali bikin eta teh Bu bakal dirasakan juga oleh orang yang pertama kali mencontohkan. Jilong anu nurutan 10 urang Bu, tah 10 kali lipat tah nyontohan ka hiji teh. Mun kitu mah lebar cenah abdi, batur we loba matak tareureun we dirinya teh. Ulah kitu. Tah, jadi kenapa sampai seperti itu ya Bu ya? Nah, di sini juga menunjukkan bahwa ternyata nu ngaranna manusia mah butuh yang namanya penghargaan. Nah Bu, butuh apa Bu? Penghargaan. Penghargaan teh kudu duit wae sanes. Sanes. Jadi Islam itu ya Bu ya, kalau ada orang yang berbuat baik itu didukung full. Makanya ketika ada orang yang berbuat baik gitu kan ku Allah teh langsung, maka dia akan dapat pahala dari kebaikan itu. Bahkan ketika ada orang yang nurutan, manehna ge bakal menang deui tidinya tanpa mengurangi pahala orang yang nuturkeun.
Misalnya ibu diturutan keduaan, tah nu duaan teh setengah ewang dipasiekeun kanu pertama kali nyonton, tidak begitu. Ketika yang nyontohan dapat satu, tah nu satu ieu teh teu leungit, anger we aya. Cuman karena orang ini pelopor kebaikan, dia dapat kebaikan satu-satu dari orang yang mengikuti. Jadi lamun ibu pernah ngiringan MLM nyebutnya, nama MLM teh Bu, multi level marketing. Tah anu bener-bener MLM mah tah ieu puguh ya mah, puguh gawena, kemudian jelas anu nanggung nu ngajaminna. Dan tidak akan ada istilah, waduh saya bakal beakeun atuh, moal. Karena yang menjaminnya Allah. Kalau MLM yang menjaminnya manusia, teteh kadang-kadang mislek. Bahkan akhirnya robah niat, nu tadina rek dagang, jadi neangan poin. Aya jelema neangan poin teh, kadang-kadang kan teu butuh karena barangna mah, da butuh poinna, beulian we barangna. Begitu poinna geus ngumpul, kabur nu bogana. Tah, eta nu ieu poin rek digantian ka saha ieu? Tah ieu bingung teh. Siga jalmi nyabunya meuli kopi sasetan gitu. Sasetan. Tinyu nyabunya piceun. Kebeunah hayang meuli kadeunakeun aya iklan dalam bungkus kopi setan. Ada hadiah umroh. Wah, untuk 5 orang yang beruntung. Dati dinya mah jadi robah niatnya lain hayang kopi, tapi hayang naon? Hayang umroh. Beulianna ge atuh sadus. Da maksudnya hayang meunang eta, unggal dibukaan teh Anda belum beruntung. Anda belum beruntung. Dihitung-hitung eta Bu, dus. Dihitung-hitung mah ya saumroheun teh. Dihitung-hitung kita meuli kopi Bu sadusan dus juga numpuk dusna can meunang keneh we hadiah umroh dihitung-hitung teh aya saumroheun nya coba lamun langsungnya gitu. Tah kita kan jadi kecewa akhirnya begitu. Tah ieu mah nyabunya moal kecewa da nu nanggungna ge zat nu maha beunghar nyata Allah yang tidak pernah PHP, tidak pernah kehabisan stok untuk memberikan bonus nyebutnya. Dan ini betul-betul sangat bermanfaat. Kenapa? Karena dari penghargaan ini akan membangkitkan juga orang lain berbuat baik. Kayak lamun geus kabehanana mikirna alus Bu, kira-kira naon akibatna Bu? Ieu mun kabeh mikirna aralus we ya sajati tong sajati CR 15 pikiranna teh aralus hayangna teh mere kahadean kira-kira naon nu terjadi Bu? Tuh keamanan, kenyamanan, moal aya istilah sisirikan moalna da urang mah tadi lagi hayang mere lain dibere. Di lamun kaliwat teh lamun teu kabere moal amak moal nyantai we. Nah, aman biasa ge mere. Ayeuna kaliwat ahkeun bae, boting batur leuwih butuh. Padahal bisa jadi kaliwat nyambunya bisa wae teh. Tapi alasan itu tidak akan menjadi alasan kita kemudian menjadi buruk sangka. Dan menyebabkan jadi geheul teh nyambunya mun ibu kaliwat dibere keheul. Sebetulnya gara-gara naon tah? Nyalahkeun RW gara-gara naon? Gara-gara mentalna hayang wae dibere itu sebetulnya. Jadi sebetulnya kalau ibu sadar dan mengevaluasi kenapa hati kita sok rada keheul lamun teu kabere, kenapa hati kita merasa nyeri lamun teu mun kaliwat. Sebetulnya masalahnya bukan soal kelalaian yang membagikan atau pedah ibuna keur eueuh di imah lain eta lain. Tapi masalah nama mentalna eta jelema teh hayang wae dibere. Karena kalau orang mentalnya hayang wae dibere, kira-kira bakal mikir moal hayang mere. Bobora nu puguh mah nu batur hayang dikaurangkeun. Malah begitu titipnya keur si ibu anu, oke, rek eueuh, damang pameungpeug. Tuh kan lain salah saya eta mah.
daripada buruk cenah geus ku saya duanana. Asal tong ribut teh da moal nyahoun nya gitu. Jadi jelema anu mentalna hayang wae dibere mah Bu, kalituna teh kriminal, jahat, hayang teh ngarugikeun batur, embung mere manfaat kepada orang lain. Nah, sebetulnya itu makanya Rasulullah nyebutnya tiba heula teh lain ngabangun sahabatnya supaya baleunghar loba harta lain. Da bab beunghar jeung miskin mah teh mah takdir ti Allah. Rek bebeakan ibu usaha can waktuna mah moal teh. Geus kana beas, geus kana enog, geus kana naon deui? Geus kana kanggung. Geus sagala rupa eta. Mentok we. Da maju-maju makan tahu tuh. Aya nu kitu. Wah, aya jalma Bu. Nabung ieu, nabung itu. Babaraah ibadah haji nu puguh mah ieu we bangkrut we. Dagang we bubur. Treng tina bubur. Tina baso berebot tina baso. Rupa-rupa teh. Tina lotek berebot atuh. Ya lamun enak, lamun ibu mikiran yen beunghar teh teu gara-gara eta da bisa stres atuh. Hayo ibu teh loba nurutan. Nya si eta ganjang beunghar, iluan dagang eta. PT lila wae henteu, ningali batur, hayo we karaohan. Da sebenarnya mah lain dagang naon nya can waktuna kan gitu. Nah, makanya zaman Rasulullah ibu itu tidak kemudian gara-gara aya Islam jelema teh jual baleunghar nu tadina penghasilan 1 juta jadi 1 miliar henteu nepi ka nabi maotna teh anggar we aya sahabat teh nu ripuh hirupna teh bahkan kan setingkat nabi saja ibu kan nabi itu lamun ditarosnya cenah kumaha eta rumah tangga nabi cenah nya cenah kitu we mun masak teh 2 bulan sakali cenah mun Bu jadi 2 bulan sakali diselang jadi sabulan lima masak sabulan teu sabulan masak terus cerita lamun teu masak makan naon atun makan apa Rasulullah kata Aisyah ya makan 2 yang hitam naon 2 nu hideung teh awas lain kacang tahu lain kecap boleh tapi korma dan air. Jadi air herang teh disebut teh 2 nu hideung teh. Nah buat hideungnya kalah kewet mah taliti deui ngan nyebut teh al aswadani. 2 yang hitam yaitu air dan kurma. Karena teh keur nunjukeun betapa sederhananya kehidupan Rasulullah. Dugi ka maotna teh Bu. Ya artinya apa? Jadi memang yang jadi apa ya? Yang jadi ukuran hidup teh kan lain eta gitu. Karena soal kaya miskin kahiji relatif Bu beunghar teh nya cing nu disebut beunghar teh nu gaduh mobil sabaraha opat jadi lamun 3 mah miskin keneh gitu ya kan relatif akhirnya punya nu disebut beunghar teh nu mana miskin teh nu mana malah aya nu beunghar Allahok naha ceuk batur mah miskin tapi eta HP gonta-ganti da urang mah hayo we tutati tut HP na teh nu kitu teh ning da teu kaboleh cenah mah urang teh jelema beunghar. Matak ukuran beunghar miskin itu kan relatif, sulit. Makanya kalau diukurnya dari sisi berapa banyak materi sulit. Makanya kan di TV nyabunya atau di medsos suka ada orang terkaya di dunia. Eta teh gonta-ganti datana teh Bu. Kadang-kadang gantung diri kadang-kadang si ieu kahiji wah ternyata turun anjlok ka 2 isukna ka 10 isukna kahiji deui da capek atuh mikiran gitu begitu dicek teh itu nu ranking kahiji beungharna hutangna teh Bu wah geus lain pikiraneun urang loba hutangna oge ibu mah nu teu kaasup nomor 10 nu beunghar teu boga hutang jadi nu beunghar mana ya artinya kan relatif akhirnya Bu nu disebut beunghar miskin teh pada Rijal Bakri teh Bu kesebut teh orang terkaya di Indonesia teh hutangna teh aduh sarua jeung APBN nyabunya itu mah nu baleunghar mah Bu nu nepikeun ka beunghar ka hiji ka 2 ka 3 da hutangna teh teu pati jauh jeung hartana teh
Urang mah kas teu kaasup kana 100 acan da teu boga hutang. Jadi nu beunghar nu mana teh? Luka nu mana? Nya relatif makanya. Nah, makanya yang dibangun oleh Rasulullah itu apa? Bukan bagaimana memperbanyak jumlah materi, bukan. Tapi yang dibangun oleh Nabi itu jiwanya. Jiwa nu mana? Ternyata pada akhirnya kaya dan miskin itu terletak dari seberapa kuat mental dia memberi dan mental dia meminta. Tak eta ukuran miskin beunghar teh eta. Beuki tarik ibu semangat hayang diberena, berarti beuki naon? Tah kitu. Beuki tarik semangat merekna, beuki dia da eta. Makanya zaman Rasulullah dari tahun ke tahun ekonomi teh nya kitu we, biasa untuk seret enggak kitu biasa we. Tapi karena mentalnya yang dibangun, tanu bikin seretnya mental. Makanya tahun pertama ketika disyariatkan udhiyah, nyebutnya non udhiyah teh bu, nya udhiyah. Di orang mah kurban we, nya nu rame teh kurban teh udhiyah, nu pas mah istilah teh udhiyah. Udhiyah teh menyembelih di waktu Idul Adha, disebut teh udhiyah. Lamun mencitna dina ibadah haji disebutna naon bu? Hadiu. Lamun mencit ku sawa aya nu orokan karena bayi disebutna aqikah kitu teh. Lamun eta tiluanana tujuanna rek ngadeukeutkeun diri ka Allah namina kurban gitu. Jadi kurban mah niatna dalam melakukan amal begitu. Nah, tahun pertama itu kan Sayyidina Ali teh bingung, Bu. Karena kan beliau teh ketua panitia mun ayeuna mah. Ya geus aya panitia ti baheula. Ngantara para saya gitu teh panitia teh gitu we. Da tujuanna ge rek ibadah, lain rek neangan untung motak. Motak tara para saya kalau kasilih naon nya silih simbehan we. Bingung teh yang menyembelih sedikit tapi yang butuh banyak. Sedangkan dalam aturannya orang yang menyembelih boleh tidak mengambil daging yang dia sembelih? Boleh. Lamun ayeuna cenah anu mencit ge ngilu memakan seperti apa? Memakan daging yang dia sembelih, wah cenah ya bahan tekor ya cenah gitu. Nah, makanya Nabi mengumumkan, oke, atau kalau begitu umumkan siapa yang menyembelih boleh mengambil daging tapi jangan lebih dari 3 hari. Maksudnya naon bu? Maksudnya mah tong mak gitu. Lain kieu sok nyokot cing loba tapi beakeun samemeh 3 poe lain gitu. Tapi maksudnya mah silakan ambil tapi jangan sampai melebihi 3 hari. Maksudnya tong mak nyokot dagingna. Ngan di dia nyebunya tah ieu kudu dicatat ya. Jadi tetap dalam kondisi apapun keadilan itu harus ditegakkan. Kieu maksudna Bu. Ulah mentang-mentang keur pandemi ieu teh gitu. Orang yang punya hak untuk mengambil pedah beunghar dicare ku urang teh wayahna ibunya nu beunghar mah geus lah tong nyerokot daging tong. Karunya teu meunang kitu. Teu meunang, tetep karena dia punya hak. Tah Nabi mah walaupun kondisi sedang ripunya kan daging sedikit nu butuh banyak, tetap Nabi menjaga hak orang yang punya hak. Nabi teh tekil wayah nanya ya nu malencit ayeuna da maneh mah beungharnya bisalah mandah daging iraha tong nyarokot awas urang optimalkeun keur anu miskin teu kitu Nabi teh. Nabi tetap hak orang yang punya hak itu diberikan. Ngan Nabi minta dispensasi tong loba teuing lah gitu. Tong loba teuing biasa misalnya lamun normal mah nyokot teh 3 kilo tak keur kieu mah 1 kilo atuh gitu. Tapi Nabi tetap minta izin dengan bahasa sok tapi tong leuwih eta teh kan sebetulnya mah tetap Nabi menjaga hak orang yang punya hak. Ta eta. Di urang kan kadang-kadang sok bapernya sok bawa-bawa perasaan. Ieu teh menang jatah ya si A teh ti pemerintah teh wayah nanya da ibu mah jelema beunghar tong hayang narima ka itu nya tah teu meunang begitu. Jadi tetap kalaupun mau ngobrol cik kumaha ye
dari teh keur butuh ieu kieu biaya saeutik anu cek ibu kumaha ibu teh gaduh hak salasna mah kumaha pada di infakkeun sapali atau pada salena ku ibu dicana tetap harus bicara begitu pake cek itu teh mangga we abdi mah nyangakeun lah sok keun we abdi mah da teu riweuh tah lamun kitu tarima ngaranna ihsan teh ihsan dari orang yang punya hak. Jadi tetap we hak nama kudu diberikan. Adapun ketika yang punya hak, abdi mah moal dicanak, sok we bagikeun nu abdi mah. Artinya apa? Artinya hak dia tidak diambil itu bukan karena ditekan oleh penguasa. Bukan karena malu oleh ketua panitia. Bukan karena malu oleh Bapak DKM. Tapi betul-betul kesadaran dia nya karunya ieu teh ya keur anu sok abdi mah moal dicanak tah bagikeun we tah lamun kitu alus ngaranna ihsan matak Islam mah dina bab ekonomi ge adil teu siga kapitalis atawa komunis kapitalis mah Bu nu miskin dipaksa kudu beunghar saya teh Bu henteu kapitalisme nu miskin dipaksa kudu beunghar saya teu saya kieu maksudna Bu kan ibunya sok seueur ngadangu kapitalis komunis katanya naon teh dengan ka Pak awis-awis sebunya kapitalis teh dipaksa nu miskin kudu beunghar maksudna lamun maneh teu siga saya karena teu bisa beunghar tong nyalakeun saya. Jadi lamun saya ya beunghar nyabunya ya sultan yo. Oh ditemong-temong harta, dipiceunan duit teh ku abdi teh. Dahareun dihambur-hambur. Padahal di tatangga teh loba nu miskin, tah ku kapitalisme tong disalahkeun teh. Nah tong disalahkeun nya bongan maneh atuh nambat miskin. Duit-duit saya, dahareun-dahareun saya, nambat protes. Kita kapitalisme gitu makanya ya akhirnya apa ya akhirnya timbul kecemburuan sosial akhirnya lamun aya jelema beunghar ngahambur-hambur dahareun duit beuleuh digigireun tatangga tera ripuh nyabunya terus ditemong-temong tah mobil saya ya sakieuna mobil saya sakieuna tah dahareun saya sakieuna saya mah bikin ka batuk we teh ditandayana ge ku emas anu 500 karat gitu. Apaan gitu ada teh keur diusungkeun gitu. Nepi ke kanempokeun imah paragino teh muka panto teh handle na wae ge. Hargana puluhan juta. Nepikeun ka paragi eta paragi bel. Lain bel na kade paragi mencetna berlapis emas. Nepikeun ka KWC na ge wah eta mah KWC teh Bu eta mah sare we di WC teh betang eta teh padahal digigir mah jelema raripuh jelema ieu pas sok aya perasaannya cik atulah tah ku kapitalisme teu paduli bohongan ibu buat miskin mun hayang kieu kumaha turutan naon gawe atuh tong nyalahkeun nu beunghar. Jadi lamun ibu merasa sakit hati dengan apa yang saya lakukan, itu bukan salah saya, salah saha. Ibu lambat miskin, eta kapitalis. Lamun komunis mati balik, nu beunghar dipaksa miskin. Kapitalisme nu miskin dipaksa beunghar. Lamun komunis mah dibalikeun nu beunghar kudu miskin. Matak buka duit saeutik kanyawan ke pemerintah, langsung dijabal teh. Kudu rata kabeh teu meunang ada intimidasi jadi lamun anu ana nayangkeun meuli eta Bu meuli sangora Mas aya tulisan BTS wah tah rapaleun berarti ibu-ibu tara lalajo medsos ye lain meuli McD mah meuli nasi bungkus tulisan BTS da hargana teh 1 juta hai saya lagi makan siomay yang harga satunya 2 juta doh bari seuri tah mun aya nu kitu di negara komunis mah Bu geus eta teh beak teh jabal carekan di anu da kudu rata
Jadi mending mana? Mending hirup kapitalis, mending hirup komunis. Da nu mending gitu. Nu mending sebenarnya mah. Karena dua-duanya berlebihan. Jadi komunisme hak nu miskin, beak komunisme hak nu beunghar diperkosa. Tadina Islam teu kitu, Islam mah saimbang. Nu miskin jeung nu beunghar teh sok we. Miskin dengan kemiskinannya, beunghar dengan kebeungharannya, ngan kade. Nu beunghar perhatikeun nu miskin. Nu miskin ulah naon Bu? Ulah ngaruksak anu artinya kan silih jaga kana teh. Peduli. Makanya seperti tadi, Nabi teh teu kieu, ayahna ku sabab keur butuh daging nu baleunghar teu meunang, tah teu kitu. Dan Nabi mah lain komunis. Atau nu miskin teu kabagian wayahna, da bohongan maneh teu boga duit mencit. Nyamun aya nu beunghar, wah celebekan nyatu jeung sate. Terus disotoan si sate teh. Terus nu miskin teh Allah kieu cicing wayahna, da bohongan miskin. Nah, teu kitu Islam. Jadi saling menghargai baik yang miskin atau yang kaya. Makanya supaya tidak ada kecemburuan sosial, nu ditanamkan ku Nabi naon? Nu tadi teh semangat memberi eta. Ye Nabi teh teu kieu, aduh karunya kanu miskin euy teu anu berean we modal ku Nabi teh. Atuh ke beak modal kitu deui. Da lain kitu atuh. Solusina mah mentalna benahi. Makanya Nabi terus-terusan kan ngadoktrin naon al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Kade tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maksudna naon Bu? Nu mere leuwih alus tibatan anu menta. Berarti kenging menta sae besok balikan deui tuh nya. Itu ting kapitalis ting komunis ya. Besok balikan deui kalimat ieu mata kehebatan Nabi teh Bu, kalimat demi kalimat teh sebetulnya mengiring kita kepada kesimpulan yang tidak salah. Memberi lebih baik daripada meminta. Berarti meminta teh baik? Baik. Ngan mere tah gitu. Jadi artinya Islam tidak melarang meminta Bu. Dari henteu-henteu ge urang basa bakal ngalaman kitu. Emang dijamin ibu loba duit mau minta ka batur? Bisa wae, duit loba tapi barang teu boga ibu. Duit mah loba, ngan nu dibutuhkeun ku ibu eueuh, sok kumaha? Direk dibeli, teu dibere, da saya mah teu butuh duit situ, kumaha? Direk kudu minta. Kayak eta mah Bu, bandar kaen, wah di Bandung nama beunghar. Ka Mekah kacopetan duitna. Teu bisa ka mana? Rek balik eueuh duit, jadi kumaha tuh? Minta. Pak itu jelema beunghar di Bandung teh bandar kaen kacopetan di Mekah teu bisa balik ya keur make taksi kumaha aduh minta. Boleh tidak? Silakan. Kata Nabi minta itu hak bagi orang yang butuh. Tah eta kudu catet tah. Berarti engke aya anu minta teh goreng patut. Nu mana minta sebagai bentuk profesi. Tah meminta-minta lain minta, meminta-minta, ari minta mah hak, ari menta-menta mah biasa teh butuh teu Bu? Dupi nu menta-menta butuh teu? Hah? Cing, balikan deui gerabo awas ya. Itu Nabi teh bahasana teh hade. Nepi ka nu menta-menta mah bahasana teh Nabi teh kasar Bu. Sampai kata Nabi apa? Barang siapa yang hidupnya dari meminta-minta, maka pada hari kiamat dia akan datang dengan wajah tanpa daging, beungetan. Nya meminta-minta, artinya kan Nabi begitu keras menunjukkan bahwa meminta-minta itu perbuatan yang sangat buruk. Beda jeung menta mah Nabi hak kita mah tenan. Nah, berarti anu menta mah butuh. Di mana ciri butuh? Mun ti mana nu menta kaciri disebutna butuh? Nya di mana geus kacupan namanya enggeus teu menta deui, apan butuh. Pan
menta karena kebutuhan berarti geus katutupan nya geus. Beda jeung menta-menta, itu geus loba teh geus aya. Terus we namprak geus aya ieu teh. Nu cenah keur isuk. Tah eta alasanna teh. Mata jabunya begitu nyaho eta aya barang main pungharna kacida da urang teh nyentuh pan kana hate. Nepi ka di mana di Jawa di mana aya kampung pengemis teh Bu? Dina teh piding ditayangkeun pernah. Kampung pengemis. Disebut kampung pengemis teh sabab eta teh profesina kabeh barang main. Mata cenah eta tukang ngawawa reporterna Bu. Reporterna nepikeun ka tadinya saya membayangkan cenah kampung pengemis teh kumuh gitu kan. Kemudian imah teh galorehnya gitu. Dan nepi ka ditu teh reuwas atuh. Wah, gedong hungkul rapi, anu boga tanah sekian hektar, terus sekian hektar. Jadi sing horeng manehna teh profesi di luar kampung nama naon? Pengemis. Daratang ka imahna ke teh. Eta mah sakampung. Siga kata suka di kantor didugikeun nya bunya, eta barang main anu di samsak bawa batu, aki-aki kolot Bu. Oke di kopea hideung penek teh. Kitu we loak lieu. Pete geus tegung silami teu aya. Ternyata maot teh si aki teh. Nah, ternyata saya dapat informasi teh ti jamaah abdi nu sok ngaos anjeunna supir ambulan percikan iman. Tentara maot cenah si aki eta teh terus bingung da cenah wasiatna teh hayang dikuburkeun di lemburna. Di mana lemburna teh? Di Singajaya. Ibu terus Singajaya. 3 rute teh ka Singajaya 4 jam deui teh 3 rute. Jadi lah keneh ti Bandung ka Garut tibatan 3 rute ka Singajaya. Kabayang nya kan barang main mah duh ya miskin, teangan anu gratis nya kenging eta ambulan percikan iman. Supirna teh nya nu sok ngaos ka abdi, ngaporan tidinya. Jajabkeun ku abdi teh da nyalah karunya lah gitu jelema nya barang main pan di dieu. Nah teh rek nepi ka imahna Bu, nu nyambut ngajajar. Nepikeun ka tingkat camat nyambut. Satingkat camat loh. Lain ku RW, camat, lain ku lurah. Ya mun ka camat wae nyambut. Nya nepi ka tingkat camat nyambut berarti itu jelema teh saha itu? Begitu bus ka imahna 3 lantai Bu bumina. Matak Allahok gitu. Allah tuntuna mah mere we. Teu gratis, udah bener era rek gratis ge. Tah eta Bu. Matak pantes lamun ceuk Nabi engke dina poe kiamat datang dengan wajah tanpa tulang. Kenapa? Karena dengan cara berpikir begitu hidup tidak akan produktif. Ya kan jadi malalas kan? Tenang, we da bakal aya nu mere. Tenang we anu ngajabe matak boboro ngabantu nu batur kitu mah nu dipikirkeun saha diri sorangan. Makanya Nabi menanamkan apa? Semangat memberi. Dan eta Bu hasilnya luar biasa signifikan. 1 tahun disyariatkan udhiyah anu beungha anu mencit boleh ngambil daging asal leuwih 3 hari. Tahun berikutnya mencit deui. Bingung deui panitia teh nya ali teh nabet bingung nya bingungna teh lamun aturan nu kamari tetap ditentukan bahwa yang menyembelih tidak boleh lebih 3 hari ieu bakal nyesa daging teh tibalik karena tahun kedua mah yang menyembelih banyak yang butuh 1 tahun jarakna Bu. Di urang mah unggal tahun anu mencit anger anu ieu namahan ieu mati balik. Akhirnya cek Nabi nya soklah cenah ayeuna mah ganti aturanna naon yang menyembelih boleh memakan, boleh mendengdeng nya dikere. Berarti kan leuwih ti 3 hari eta disimpanna atau dibagikan, silakan. Kenapa? Karena tahun kemarin yang mencit sedikit, yang butuh banyak. Eta teh 1 tahun jarakna. Tah, nah jadi baleunghar orang Islam harita Bu. Teu biasa we siga tahun kamari. Ngan bedana tahun berikutna mah nu teu mencit teh terdorong hayang udhiyah. Matak aya nu nabung, aya nu nyicil, aya nu nyimpen terus mereka begitu tahun hareupna bisa ikut gabung. Itu dalam jangka waktu 1 tahun. Tah kitu teh Bu. Makanya di 3 bab ini Imam An-Nawawi ingin menegaskan betapa pentingnya penghargaan
terhadap orang yang berbuat baik. Ngarah naon? Ngarah batur ge kabitaeun untuk berbuat baik. Karena kalau sudah semua orang berpikiran baik, nya nu disebut kesejahteraan, gemah ripah loh, nya nu kitu. Lain pedah ye tanah jati handap kasabat ku tol atau kasabat ku lapangan terbang. Jadi we masyarakat teh dibelian tanahna ku pemerintah nepi ka peulunghar lain eta. Siga di mana eta nu meuli mobil teh Bu? Tanahna kasabat ku pemerintah digantian meuli mobil tah lain eta kan. Makanya kamari pan siapa yang berbuat baik kemudian dicontoh oleh orang lain, maka ketika kebaikannya dicontoh dia mendapatkan pahala dari orang yang mencontohnya tanpa dikurangi sedikit pun pahala orang yang mencontoh. Jadi ibu teh menang pahala dina berbuat baik, kedua menang pahala dari orang yang meniru berbuat baik dari kita. Nah, nu kaduana bab nu kaduana kamari teh nunjukeun ayeuna mah. Tadi mah pan teu nunjukeun urang we berbuat baik turutan ku batur. Ayeuna mah nunjukeun. Bu, aduh abdi ge cenah purogi anu, coba kasih anu. Nunjukeun kitu we. Ka ditu teh aya. Tah urang teh nunjukeun kitu wae Bu. Jadi pahala. Kan kade tong nunjukeun we hungkul kitu. Naon ibu gawe tukang tutunjuk cenah kitu. Yang jadi ulah saha di kesimpulan, tapi memang begitu. Pan contohna nu kamari hadis terakhir naon nu kamari contohna. Kan contohna teh aya jelema erek perang nya bunya. Ngan manehna teu boga bekal untuk perang. Jadi waktu tanaga keur perang aya, ngan modal keur perang eueuh. Laporan ka ya Rasulullah, abi teh cenah waktu loba, tanaga gede, hayang perang teh. Ngan modal teu boga. Cenah bi teh cicik kasih anu cenah kasih anu. Nah kasih anu si anu mah modal geus siap. Modal siap ngan gering gitu. Modal geus siap eta mah geus meuli baju perang anu ngan manehna minta izin ka saya kunaon gering. Cicik kaditu cenah. Kaditu we pas kaditu dibejakeun cek Rasulullah kieu oh kitunya sok atuh tah cenah. Wayahna we lu hampur saya gering. Dibikeun ka jelema eta tah ceuk Nabi teh ieu anu merekna menang pahala Rasul ge nu nunjukkeun ka jalma eta kengi pahala. Jadi papat tata lepa kebaikan teh gitu tata lepa nyabunya. Nah mata sok aya diturutan ning ayeuna nyabunya sok aya ning barudak nu mawa proposal geus beres teh ibu Bu manawi aya rekomendasi cenah. Nah, tapi kan kitu-kitu ting mah riweuh deh jauh-jauh ti mah. Sok aya. Mulili gitu jauh. Tapi ya eta teh patata lepa gitu. Di kumaha teh teh naon atuh marena nya ibu aya meureun bere eueuh nyapunten gitu we. Pas anu keheul ke mah tong beja-beja ka saha-saha geus. Da sok aya nu kieu Bu nu dibejaan teh deui. Nyamang pangmengpeung deui atuh jadi urang nu era kada teh gitu. Ngan ieu mah tah dina nu kamari teh kitu. Tah nu ayeuna mah ieu bab tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Sebetulnya ieu teh menegaskan dua bab nu kamari. Jadi nu kamari teh kenapa dapat pahala si A double, ieu dapat pahala, ieu tatarepa karena yang mereka lakukan adalah ta'awun alal birri wat taqwa. Tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Itu masalahnya. Nah, timbul pertanyaan, bagaimana kalau tolong menolong dalam kejahatan ayeuna mah ibu teh? Jadi silih sumputkeun, boga dulur ya tukang maling motor, keuneuh lah ibu nu tukang melianana. Cicing we cenah nyaho beres teh. Tak lamun kitu Bu. Jadi nepikeun ka korupsi teh tahu sama tahu salembur teh geus eta mah geus korupsi kabeh we. Geus kong kali kong gitu kan pejabat jeung rakyat, ieu jeung aparat, ieu nepikeun ka sora teh hiji. Sora naon? Sora wadul gitu. Nya ngawadulna teh sasora kabeh da geus saha teh eta mah geus kamestri.
sudah mengagus kompak, tah geus kompak jahat da kumaha sami. Mata lamun orang baik deui ka tukang berarti lamun ibu ngalakukeun kagoreng patutan nyabunya kejahatan diturutan ku batur. Padahal ibu mah teu ngajak henteu. Ngan ibu mah kitu we gitu, jahat gitu tah. Diturutan wah sanes nyontohan Bu. Da ibu mah teu gaduh niat nyontohan henteu ngan kajahatan ibu teh kanyahoan ku si anu. Oh kitu cara ngurangan timbangan teh tambahan naon Bu? Oh tapal, berarti ibu teh teranipu ngarah timbangan bisa ngageblos gitu. Oh tambahan anu ngarah teka panggih ku anu tambahan anu diturutan. Tah siga film-film nyabunya ngajian film jahat. Pan maranehna tujuanna ngajak jahat teu ka penonton. Henteu kan teu main film mah. Ngan ku film eta teh kaideun. Oh kieu cara maling teh. Oh kieu cara tah Bu ya nu ngajieun film ya dosa tah dobel dosan. Jadi sok sanajan teu boga niat ngajak batur jahat tapi kejahatan teh dituturkeun batur, maka orang ini pun akan mendapatkan kejahatan yang sama dari orang yang menirunya. Tah ayeuna mah ibu teh ngajakan euna mah hayang apal teu cara nipu salaki kieu kedeu geura. Ngarah teu kanyahoan ieu mah lumayan ieu mah jadi salaki anggarnya duit urang nambahan hayang apa carana ka dieu bebejaan ku ibu teh cara nipu salaki tah ieu mah sami jeung nu tadi dapat dosa yang sama. Kenapa? Karena ibu bekerja sama dalam kejahatan walaupun ibu mah teu nipu salaki batur henteu ngan ngajarkeun ka pamajikanna ngarah nipu. Tah ibu teh bakal kabagian dosa Allah. Kenapa? Karena ta'awun alal ismi wal udwan. Tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Mata kade sikap jeung kalakuan urang teh kudu dijaga. Atawa nyebutnya tong jauh-jauh lah diturutan ku anak urang teh nu kade nu bahaya. Da ku tatangga mah kadana kan teu ningali ka urang. Pai budak mah sagulung sagalang jeung ibunya jeung urang. Tah nu sok biasa nurutan mah saha? Nya anak incu urang. Oh kitu cara nyalekan salaki teh turutan ku budak teh. Oh kitu cara nyalekan pamajikan teh. Oh kitu cara nyalekan emak teh diturutan ku incuna teh. Oh kitu si mama teh lamun nyalekan si nini diturutan. Eta teh kade kitu nya punya heup lah sakitu we heula ke orang teraskeun deui masih bab nu ka-21 nya Bu di orang tecan lebat karena ngabahas dalil-dalilna. Nah ini baru prolog untuk menyambungkan dengan bab-bab sebelumnya. Jadi kenapa ada istilah dapat pahala yang sama, dapat dosa yang sama, karena ternyata ini masalahnya. Karena walaupun ibu tidak melakukan hal itu, tapi ibu sudah membantu kebaikan diterapkan kepada orang lain, maka dapat pahala. Sebaliknya ibu nggak bantu jahatnya, payahna we bakal dapat juga keburukannya. Itu saja, insya Allah nanti kita lanjutkan di kesempatan yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.